Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Amma ba'du. Hadirin jamaah salat Jumat hafizakumullah. Alhamdulillah dinten ieu urang masih aya dina bulan Rajab tahun 1442 Hijriah anu perlu ku urang disukuranana. Rajab ngarupakeun salah sahiji bulan nu mulia. Rajab asal kecapna tina tarjib, hartina agung jeung mulia. Gusti Allah ngeusikeun kaistimewaan dina bulan Rajab di antara bulan-bulan muliana nu sarua dimulyakeunana nyaeta bulan Muharram, Zulhijjah jeung Zulqa'dah. Bulan Rajab ngarupakeun bulan nu pinuh ku rahmat, anugerah tur kahadean ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Numutkeun Syekh Abdul Qadir Jailani dina kitab Al-Guniyah, Rajab teh diwengku ku 3 huruf nyaeta Ra, Jim jeung huruf Ba. Huruf Ra ngandung harti rahmatullah, nyatana rahmat Allah. Huruf Jim judullah, digampangkeunana sagala perkara ku Allah. Jeung huruf Ba nyaeta birullah, kahadean ti Allah. Maksudna ti awal nepi ka akhir bulan Rajab Allah Subhanahu wa taala ngalimpahkeun 3 anugerah ka hamba-hambana, nyaeta kulimpahan rahmat, digampangkeunana tina sagala perkara jeung limpahan kahadean. Kamuliaan bulan Rajab tambah sampurna ku ayana peristiwa monumental Isra Mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram di Mekah nuju ka Masjidil Aqsa di Palestina. Satuluina nuju ka Sidratil Muntaha pikeun nohonan tur nampi parentahan Allah nu maha murbeng alam sadaya. Sakumaha Allah Subhanahu wa taala ngadawuhkeun dina surat Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal lazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah nu geus nyangkeun abdina dina hiji peuting ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa anu sakurilingeunana ku kami diberkahan, pikeun kami nembongkeun ka manehna ti antara ayat-ayat keagungan kami. Saestuna anjeunna anu maha ngadangu nu maha uninga. Peristiwa ieu dijelaskeun oge dina Sahih Bukhari juz 5 halaman 52. Sarehna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam muwajjah sareng Gusti Allah, turta Gusti Allah Subhanahu wa taala mere parentah ka nabi jeung ka umatna pikeun ngadegen salat fardu 5 kali dina sapoe sapeutingna. Nu asalna parentahan eta salat teh 50 kali. Ku ayana peristiwa Isra Mi'raj nambah-nambah kana kamuliaan bulan Rajab. Satuluina amalan naon wae anu perlu dilakukeun dina bulan Rajab anu mulia ieu ku urang sadayana. Kahiji, ngalakukeun puasa sunat dina bulan Rajab. Patali hukum sunatna puasa dina bulan Rajab aya hadis nu diriwayatkeun ku Imam Muslim dina kitab Sahih Muslim juz 2 halaman 811 anu hartosna
Utsman bin Hakim nyarios kuring nanya ka Sa'id bin Jubair ngeunaan puasa Rajab. Waktu harita kami geus aya dina bulan Rajab. Sa'id ngawaler. Kuring nguping ti Ibnu Abbas nu nyaurkeun, rehna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa tuluy-tuluy nepi ka kami nyangka anjeunna nuju puasa. Jeung kantos merhatoskeun anjeunna henteu puasa tuluy-tuluy nepi ka kami nyangka anjeunna henteu puasa. Numutkeun Imam An-Nawawi dina kitab Syarah An-Nawawi ala Muslim juz 8. Hadis tadi tenuduhkeun larangan khusus atawa parentahan khusus pikeun puasa dina bulan Rajab. Lantaran kitu, sunahna puasa dina bulan Rajab bisa ditingali tina dua aspek. Nu kahiji, hukum asal puasa, hukumna nyaeta sunat. Kadua, parentah Nabi nu nganjurkeun puasa dina bulan-bulan anu mulia. Ari bulan Rajab eta salah sahijina kalebet dina bulan nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Imam As-Sauri sakumaha dijelaskeun ku Syekh Ibnu Rajab dina kitab Lataiful Ma'arif juz 1 ngajelaskeun sarehna anjeunna kacida micintana jeung resepna migawe amalan puasa dina bulan-bulan anu haram atanapi nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Miconto amalan para ulama nu ti hareula ku ngalaksanakeun puasa dina satiap bulan anu mulia seperti Ibnu Umar, Hasan Al-Basri, Abu Ishaq As-Sabi'i jeung anu liana. Ari amalan anu kadua nu ku urang kudu diamalkeun nyatana ngaraksa pikeun ngadegeun salat 5 waktu tepat dina waktuna. Mustafa As-Sibai dina kitabna Sirah Nabawiyah Durus wal I'bar jilid 1 ngajelaskeun pikeun Nabi ngalakukeun Isra Mi'raj kalayan ruh jeung jasadna ngarupakeun mukjizat. Mangka pikeun satiap muslim ngalaksanakeun salat salaku mi'raj ngadeuheus ka Gusti Allah Subhanahu wa taala 5 kali sapoe sapeuting kalawan jiwa jeung hate anu khusu eta ngarupakeun kabutuhan. Ku salat nu khusu bakal ngarasa diawaskeun ku Allah Subhanahu wa taala nepi ka timbul dina hatena ka era pikeun nuturkeun hawa nafsu jeung syahwatna, era pikeun ngucapkeun bahasa anu kotor, era lamun kudu ngahinakeun batur jeung era pikeun migawe maksiat ka Allah. Sabalikna muncul rasa tawadhu, qanaah jeung tawakal dina dirina. Sumanget milampah amal hade nu ngamuara kana kahayang dina diri di aku diri jadi abdina Gusti Allah. Anu katilu nyatana amalan anu kudu dilaksanakeun dina bulan Rajab. Nyatana bulan Rajab tepat pikeun tobat tina sagala dosa jeung maksiat. Ibnu Rajab dina kitabna Lataiful Ma'arif juz 1 halaman 122 ngajelaskeun rehna nganjurkeun umat manusia pikeun tobat dina bulan Rajab anu mulia ieu. Anjeunna nyaurkeun bersihkeun lambaran hideung anjeun di bulan Rajab ku amal hade nu nyalametkeun anjeun tina seuneu neraka nu ngalentab. Khotib wasiat ka pribadi khotib khususna umumna ka hadirin jamaah Jumat sadayana. Hayu urang sami-sami lebetan ieu sasih ku amal sae, urang tobat tina sagala dosa sangkan kenging kautamaan ti Gusti Allah. Syekh Zunul Ma'sri sakumaha didugikeun ku Syekh Abdul Qadir Jailani dina kitab Al-Gunyah ngadugikeun Rajab nyaeta bulan pikeun ninggalkeun sagala rupa kagorengan, Sya'ban bulan nambah kataatan, Ramadan bulan pikeun ngajemput kamuliaan. Lamun jalma henteu ninggalkeun kagorengan dina bulan Rajab, henteu oge ngalaksanakeun kataatan dina bulan Sya'ban, mangka moal bisa ngajemput kana kamuliaan, manehna kagolongkeun baladna setan. Nauzubillahi min dzalik. Sajaba eta Rajab ngarupakeun waktu pikeun pepelakan, Sya'ban bulan pikeun nyeboran, jeung Ramadan bulan pikeun panen. Satiap jalma bakal panen tina ladang pepelakan amalna jeung bakal nanggung jawabkeun di akhirna. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim innahu huwas samiul alim.